Bismillahirrohmanirrohim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Kumaha daramang sadayana. Mudah-mudahan aya dina kaayaan sehat walafiatnya. Alhamdulillah sapertos biasa dina dinten Rebo patepang deui sareng pagaos dina pangajaran bahasa Sunda. Dinten ayeuna bahasa Sunda urang sasarengan medar nunamina istilah pancakaki. Janten dina bahasa Sunda mah aya nunamina istilah pancakaki. Naon nu istilah pancakaki teh nya? Cik. Istilah pancakaki ayeuna urang tengetan dina kalimah nu dihandap. Otong ngintunkeun putrana nu jenengan Sentot Iskandar Dinata. Dina kalimah di luhur aya kecap putra. Sentot Iskandar Dinata teh putra Oto Iskandar Dinata. Sarua hartina jeung Oto Iskandar Dinata, Rama Sentot Iskandar Dinata. Boh kecap putra, boh kecap Rama, nuduhkeun hubungan pancakaki atawa kekerabatan. Pancakaki nyaeta hiji sistem nu ngagambarkeun hubungan kulawarga. Dina Kamus Umum Bahasa Sunda tahun 1883, pancakaki teh ngabogaan dua harti. Nu kahiji, pancakaki teh hartina perenahna jelema ka jelema deui anu sakulawarga atawa anu kaasup baraya keneh. Menunjukkan hubungan antara seseorang kepada orang lain yang masih ada ikatan keluarga. Sareng harti nu kadua, pancakaki hartina mapai perenahna kabarayaan. Atanapi proses penelusuran hubungan seseorang dalam jalur kekerabatan. Anu jadi patokan dina pancakaki nyaeta kuring. Ti kuring kaluhur disebut karuhun. Naon kuring teh? Kuring teh urang nyalira. Janten hidep contona nya, hidep sadayana. Ti gigir kahandap disebut rundayan. Jaba ti eta aya hubungan kagigir. Tah tinggal ayeuna nya. Ayeuna nu janten patokan tinggal dina bagan, ieu kaleresan pagaos nyandak tina buku anu sanes. Janten pamilina buku hidep mah teu aya. Tinggalnya urang tengetan. Anu di najero kotak, nu dibeureman atanapi nu warnana pink tinggal kuring. Tah ayeuna urang ka luhur heula. Dina kuring ka luhur indung bapa. Maksudna indung bapa urang maksudna. Teras di luhureun indung bapa aya nini aki. Janten anu jadina emak sareng bapana bapa urang teh nini aki. Teras di luhureun nini aki kaluhurna aya buyut. Berarti upami ti kuring ka buyut tos tilu ya, tos tilu tingkatan. Buyut berarti buyut teh aki ninina indung bapa urang. Terus tina buyut aya bao. Tinggal kaluhurna nya tina luhureun buyut aya bao. Terus kaluhurna tina bao janga wareng. Kaluhurna deui atanapi tinggal ku hidep di luhureunna janga wareng aya udeg-udeg. Di luhureunana udeg-udeg aya kait siwur. Di luhureunana kait siwur karuhun. Tah biasana mah aya dugikeun ka 7 ya, 7 tingkatan atanapi aya dugikeun ka 7 sesebatan ti urang, ti kuring, maksudna ti urang nya, ti urang anu ti hidep sadayana. Kahiji bapa atanapi indung, teras nini aki, nu kaduana, teras katiluna buyut, kaopatna bao, kalimana jangga wareng, teras aya udeg-udeg kagenepna, terus aya kait siwur. Tah saatosna kait siwur mah kadang urang sadayana oge dugikeun ka aya nu teu terang saha karuhun urang kaluhurna nya. Nah dugikeun ka eta anu sok di emut-emut atanapi anu sok di namian. Upami dugikeun ka kaluhurna 10 tingkat atanapi 15 tingkat eta mah sok tos sesah nganamianana. Janten disebatna karuhun we kitu nya. Kadang urang mah anu dinten ayeuna atanapi nu kajantenan dina dinten ayeuna mah paling terangna dugikeun ka buyut, bao, kadang dugi ka dinya. Nini aki mah ya piraku nya urang mah nini aki insyaallah terang. Nini aki urang sadayana.
Buyut bao kaluhurna tinggal jangawareng udeg-udeg kait siwur karuhun. Teras kapami kahandap tina kuring deui tinggal. Tina kuring urang sadayana urang ke lamun misalkeun berkeluarga tanapi nikah gaduh anak. Leresnya anak. Teras kahandapna tina anak incu. Berarti anakna anak urang, eta namina incu. Teras buyut kahandapna bao jangga wareng udeg-udeg kait siwur katuncar mawur. Nah naonnya katuncar mawur teh saking ku tos seueur atanapi saking ku tos jauh ti urang janten we katuncar mawur gitu. Teras upami kagigir tinggal kagigir tina kuring deui aya kapi adi aya kapi lanceuk. Nah tinggalnya kapi adi atanapi kapi lanceuk aya keteranganana tinggal bibi atawa emang tinggal dina sajajaran sareng indung bapa atanapi aya uwa pameget uwa istri. Biasana bibi atanapi emang mah eta mah adi ti indung atanapi ti bapa urang. Leresnya adi ti indung atawa ti bapa urang namina bibi atawa emang. Upami raka lanceuk ti indung atanapi ti bapa urang namina uwa. Nah uwa pameget, nah uwa istri. Nah biasana bibi atanapi emang sok gaduh putra. Tinggal dina hanapeun bibi atanapi emang. Aya anak bibi atanapi anak emang. Eta nu disebat kapi adi. Sakali deui upami anak bibi atanapi anak emang, eta nu disebatna anak bibi atanapi anak emang, urang mah bakal nyebatna teh kapi adi. Da putra bibi atanapi emang. Teras tinggal nu dipalih kenca ya. Didinya aya anak uwa. Berarti putrana ti uwa. Nah, urang mah nyebatna kapi lanceuk ti urang mah, ti hidep mah nya. Sakali deui misalkeun uwa ti urang, uwa istri atanapi uwa pameget gaduh putra. Berarti anak uwa nya namina. Anak uwa namina mah bakal benten-benten mung di dieu mah umum janten anak uwa. Ta urang nyebatna bakal kapi lanceuk. Paham dugi kadinya? Ketengetannya tan ieu nu disebat pancakaki teh. Kade dina istilah bahasa Sunda aya nu namina pancakaki. Urang ulah dugikeun ka teterang. Urang janten jalmi nu hidup atanapi nu hirup aya di Garut atanapi aya di sabudeureun wilayah Sunda tapi teterang nu disebat pancakaki. Ya, kan miris ya. Ari sadi dinten nyarios bahasa Indonesia teu janten masalah, tapi teu kenging hilap bahasa Sunda oge janten bahasa ibu tanapi bahasa indung. Tah aya istilah-istilahna dina bahasa Sunda. Nah, ayeuna pagaos gaduh tugas. Nah, engke 20 menit satea acan rengse pembelajaran ke urang bahas sasarengan. Ku hidep ieu kedah dieusian. Ya, aya 5 soal tinggal. Eusian dina anu di garisan. Eta kanggo ngeusianana. Pek ku hidep diskusikeun, mangga eta mah nya di bumi bade naroskeun ka mamahna, ka bapana, atanapi bade ka saha wae nu aya di bumi, bilih hidep teu terang. Tapi saena mah pami hidep terang nyalira eusian. Mungke kanggo ngacek leres henteuna cobi diskusikeun nya nu aya di bumi wios mangga. Hubungan pancakaki di handap ieu. Nu kahiji tinggal. Dewi putrana Bunani. Bunani kagungan ibu namina Bu Mimin. Ari ramana namina Pak Ahmad. Hubungan pancakaki Dewi ka Bu Mimin disebatna naon? Dina waleran anu tadi, ieu waleranana aya dina bagan anu tadi. Hubungan pancakaki Dewi ka Pak Ahmad disebatna naon? Nah, eta nu kadua. Bunani kagungan raka istri namina Buwati. Ari rakana nu pameget namina Padarma. Hubungan pancakaki Dewi ka Buwati disebatna naon? Hubungan pancakaki Dewi ka Padarma disebatna naon? Nu katilu. Bu Mimin teh ibuna Bunani. Kagungan ibu namana Bu Nunung. Hubungan pancakaki Dewi ka Bu Nunung disebatna naon? Nah, nu kaopat. Bu Nunung teh saha? Ibuna Bu Mimin. Kagungan rama namina Pawahyu. Hubungan pancakaki Dewi ka Pawahyu disebatna naon? Nu kalima, Buwati teh saha? Rakana Bunani. Kagungan putra namina Rega.
hubungan pancakaki Dewi Kak Rega sebatna naon. Pahamnya? Waleran nanti aya dina bagan anu tadi. Mangga oke 20 menit satu acan rengse pembelajaran sekali deui urang bahas sasarengan dina pembahasan aplikasi Zoom. Sakieu panginten pangajaran kanggo dinten ayeuna, mudah-mudahan ageng manfaatna. Hapunten tina sagala rupi kakirangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.